Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wirujing tepang sareng simkuring Cep Yayan Cep Mika. Masih kena dipanggil Cep? Cep atuh, udah mora kene. Hai tawing apa? Baru disana ya, dina siang ieu dina syukuran walimatul tika Bapak kali Ibu anu kadumaksat. Urang doakeun ku sareng ieu pangeten mudah-mudahan sing teras dipatri ku sileasi disimpai ku rasanya dibengkeut meumeut ka deudeuh perang gerawan rumah tangga sing jak nikah lahir jeung batin. Amin. Bu, hayang lamun naon?